Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Serta acana hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah nu Maha Murah tur Maha Asih. Anu tos masihan kasehatan ka urang sadayana. Sangkan urang tiasa patepung lawung patepang patinggal rarai mumpulun dina ieu tempat. Tehilap sholawat sinareng salam mugi-mugi salamina ngocor ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, para sahabatna, tabi'atna sareng ka urang sadayana salaku umatna anu istiqomah di jalana. Amin ya robbal alamin. Hadirin nu kusim kuring dipikahormat, dina kesempatan ieu sim kuring bade nyanggakeun biantara anu ngeunaan pentingna ngagaduhan impian sareng cita-cita. Sadayana anu aya di ieu tempat pasti ngagaduhan cita-cita. Ngagaduhan cita-cita teh penting sangkan urang semangat tina ngajalankeun hirup urang. Cita-cita teh tujuan tina hirup urang. Lamun urang teu ngagaduhan cita-cita, urang bakal mogok di tengah jalan. Urang bakal bingung lantaran teu boga tujuan tina hirup. Sabab kitu, urang kudu ngagantungkeun cita-cita sajangkung langit. Sareng urang salaku pelajar pasti apal kumaha carana ngahonta eta cita-cita. Nya eta salah sahijina ku cara diajar sing getol. Hadirin anu dipikahormat. Lamun sanyana ngahonta cita-cita teh hese, tapi dalam urang diajarna sing bener sareng urang ulah kajerat ke pergaulan anu bebas atawa pergaulan anu salah. Eta cita-cita pasti bakal kacumponan. Apan aya paribahasa anu ngagambarkeun jika racak ninggang batu lawan-lawan jadi legok. Eta ngagambarkeun sakumaha hesena oge urang ngonta eta cita-cita, tapi lamun ditedunan mah pasti eta kacumponan cita-cita teh. Sabab kitu urang ulah asa-asa kanggo ngagaduhan cita-cita anu luhur. Sareng urang kudu percanten ka diri urang sorangan yen urang teh pasti bisa. Hadirin nu dimuliakeun ku Gusti Allah, mun sakitu wae anu tiasa kusim kuring dipikahatur. Hapunten bilih aya kalepatan atawa cariosan anu teu merenah kanu manah. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.